cewek. Mau kemana? Naon? Tenang, tenang. Wuh, jadi kaki lopan. Naon nih, naon. Lain. Tengah aja. Tengah aja itu mah. Emang aing kadele banget-banget maling gitu. Sini dong kita bicarakan dengan baik. Anda itu duduk dulu di sini. Ya olah geus aing. Geus teh hayang babaturan deui kicara nama. Hai, cewek. Mau kemana? Golak-golak tuhing awewe teh. Lumayan tapi jaket aku aing dibawa. Wah. Lumayan jaketnya. Oh, jaket. Jaket. Tenang. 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 Wah. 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 Naon ieu teh naon? Naon? Sarang ulah teh. Heh, apa? Ini jadi lobaan kieu. Diuk lah, diuk lah, diuk, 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 diuk. Diuk, diuk, diuk. Diuk, diuk. Naon ieu teh naon? Naon ya, be? Jaket aing. Oh, jaket. Oh, jaket. Ieu teh naon? Cokot ku di dinya. Dialungkeun ka uing aing keur leumpang. Ku aing bawa we bal lompat. Bosan teh puluhan tuh. Ah, jadi enggak nur. Jadi didinya lain-lain rek madog. Lain. Tengah aja. Tengah aja eta mah. Subhan teh naon. Hari dong. Hari. Unyuk. Acing kae. Untung aing teh dibuban si koplok. Awas sialan, sialan si unyuk. Aing teh apes-apes teuing poe ayeuna goblok teh aing kalah ka di sakakeun maling. Unyuk keur naon di ditu? Awas ku ai sampur ke nanyi. Hei! Hanya dalam hati. Apa kau ah? Anda beraninya keroyokan. Ngapain Anda ngejar-ngejar saya tadi? Jangan mutrat dong. Keroyokan apa? Maksudnya apa tadi ngejar-ngejar? Ya aku kan pipiluan. Pipiluan kumaha. Ai subhan tadi. Emang aing kadele banget-banget maling gitu? Sini dong kita bicarakan dengan baik. Anda itu duduk dulu di sini. Ya olah geus aing. Geus teh hayang babaturan deui kicara nama. Maaf dong. Capek aing lulumpatan. Maaf dong, maaf. Anda jangan emosian begitu dong. Aing teh teu nyaho sugan teh tadi telin Mang Ade. Sugan teh maling tadi teh. Nah, aing teh ilmu muda gue. Hampura, hampura ada sugan telin Mang Ade. Maaf, hampura aja. Benar. Cokor ninja. Maaf, hampurannya. Jadi batal puasa cerikyo. Jangan dong, Anda jangan nangis begitu dong. Ayo sugan teh tadi teh maling bener. Maling. Emang aing bawa ngatang aing juga maling gitu. Kan aing pipiluan dari malam bajalma. Aing untung tadi keroyok masak gina, aku malam aing dikeroyok masak. Tadi apa aing? Ada aing, tunangan tadi. Tentu tadi nincak yang goblok. Oh, tentu nincak. Tentu aing goblok. Suka tentu nincak deh. Jadi gua aing kira. Batal sih ya. Batal yuk. Ngopi ya. Gas. Senangnya dalam hati. Ah. Ya. Lo gara lo anyar. Geus di marana sih teh. Apal winginan bah? Ngopi. Abah ngopinya. Oh. Dah. Haji Jack Denny, seorang Haji Jack Denny. Haji diajak kopi. Ya. Titel Haji Jack Denny sudah gak bisa dipisahkan ya. Ini aku sangat ceria sekali. Betul gak? Ya? Aing membawa kagoda kusaretan modal maneh. Waduh. Di mana ngopi nak? Belah itu. Belah itu ya. Tutup goblok Pak Anang. Ajak ke mana tuh? Gak dia. Yes. Endah romantis waktu surang pahut janji. Bawa apa Anda itu, Pak? Anda jangan kepo dong, ah. Teinsap-insap di kamari Godin we jeung Godin. Puasa tuh. Anda jangan suudon dulu dong. Itu Anda lagi puasa. Eta mawa naon, eta. Ada sesuatu yang aku bawa dan Anda tidak perlu tahu. Tak usah tahulah. Aduh. Ergus, tolonglah. Tolong apa? Ya satu hari mah jangan Godin terus lah. Siapa? Urang teh kudu bisa
urang teh kudu bisa nyontoh lah ke anak-anak urang teh. Saha anu godin? Eta mau naon eta? Kerese? Eusian sesuatu. Ya godin, kaditu. Tidak bisa dong, itu punya saya, itu barang saya. Godin, pasti godin dewa ya, ujung-ujungnya pasti godin. Urang poe ayeuna puasa ya? Sarua wae aing oge. Bohong ieu buktina ieu mau sanggup bungkus. Dibikin mah. Moal. Padahal itu. Bikin. Anjing. Kunyuk. Godin lagi, bos. Lumayan. Anjing. Si kunyuk dah lain hakanun, iya mah dah goblok, dah sampah. Janji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi sareng Mang Ade Kipli, iya sareng Mang Nur Kokbrut. Mang Nur Kokbrut. Anda juga ada Kokbrut dong. Marisol dong. Oh iya. Nyuhunkeun dihapunten dina sadaya kalepatan dan sasisau. Nyuhunkeun dihapunten dina sadaya kalepatan. Atuh lawak kalewe sing kudu ngomong mah. Ampun. Lawak kalewe. Astagfirullahaladzim. Jadi hapunten entian saom. Ampura ke warga-warga TikTok. Bukan dihapunten. Bukan dihapunten. Kalau kelepatan ini ayah masak inang saya di Mang Nur. Di Mang Ade. Mudah-mudahan dihapunten ya kasadayananya. Dari hati Mang Nur yang paling dalam. Mudah-mudahan Nur ke dihapunten. Aku lah. Ampura kasadayananya. Ampura kasadayananya. Rambutan, Ece, rambutan apa ada, Ece? Warah, tuh. Nyobian lah, sekedik mah. Warah, tuh. Nyobian. Ya, amis pisan nih mah rambutan anak. Hatur nuhun, seher ya, seher. Nyobian, sekali mah lah, nyobian. Moal. Sok, nyobian. Moal. Iya. Mohon bersedaya, nak. Nyobian. Moal. Hei, dibajakin moal. Ampun, ting. Rambutan akang, Ece, rambutan. Bili pada nyobian rambutan anak. Kang, pada rambutan? Ya amis teh ya. Amis atuh. Mangga sok nyobian masuk. Wios, amis ya, wios. Mangga sok. Bener. Sok. Amis. Amis atuh. Ieu mah tapi ieu mah rambutan lagi nanti. Pangandaran ieu mah. Amis ya. Ngira lah. Hasebna ieu mah bae. Hakum. Ya. Geus lami can rambutan. Ah, nembean, nembege dua dinten nih telah lumayan ya daripada ulang-ulang di bumi geningan. Sok, mira ya malas rebu sakilona ya mah. Malas. Malas rebu mohon. Iya cing, coba anu rada beureum eh. Kan amis si rambutan teh manya asum, Kang. Ieu mah teruji ieu mah. Ieu mah bunuh amisan. Nah, ya, lamun amis diborong ku urang Nur. Kabeh dibeuli bah duit. Duit aya urang diborong kabeh ke urang mah. Ah. Anjir. Anjing sasem dewa ieu. Ieu mah rasem ah. Lah nyobaan nu rada beureum udah bah. Tah ieu tah ieu geus beureum. Ieu beureum ya. Ieu anu arasak atuh ngajualanna. Apa ieu teh ge arasak ieu teh? Mah nyasum. Aing mah asum wae euy. Hasem. Kumaha piraku ah? Rarasaanna eta mah meureun. Hayang nyahaye, hayang nyaho deui urang ya. Asum euy. Ah, asum. Cing sugan ieu sugan ya. Kita kumaha jadina Kang? Bade moal mah seuri teh. Kala-kala. Moal ah. Hasem. Lamun teh. Ya hasem kita tadi hayu di hakanan. Na kumaha tuh ieu teh? Ngesaan lamun amis dibeli. Ngesaan masa siki tah deulokeun tah cangkang lagi mun sabar siki. Ngomong we menta kitu. Kutu kupret teh. Bah, sabar hiji. Ngeunah amis ya.
Wah tuh, si goblok naik ke dagang rambutan. Ing teh ngomong wae aing marentak itu najis Malaysia teh goblok teh.